Atuh soalna benatir nyaho ieu kan urang ditu Bapak mah. Sejarah naon bae. Sejarah Syar'i, sejarah Ki Bonteng, sejarah Tanjung. Bapak apa ke sejarah Abuya Syar'i? Atuh Abuya ge cek kuari baheula kan saumur jeung Bapak. Oh, Masya Allah. Nyaho. Bener ayo urang Padarincang mah tala urang ngobrol sareng urang mah. Kan ieu asli. Waktu baheula tuh terus terang ya. Coba kumaha coba. Mohon. Baheula kieu. Mohon. Ceritana eta lahir tanya geus kitu maksudna kan buluan. Nah, ceritana. Geus kitu kan lajuna diurusan ku dan Bapak tah keur mendek mulung ka lapang ngala ka pasar tah pasar Padarincangnya. Hah? Pas kitu kaget ningali nu buluan. Berarti kan saumur leutik jeung leutik gitu. Saumuran jeung Bapak eta. Kitu leutik jeung leutik eta. Tah geus kitu kan dipertontonkan ngerti apa yang nyaho mah Bapak teh di penjara ge nya kan. Diurusan sahanu ningali 50 perak eta kana nu buluan Abuya Syar'i. Eta tahun sabaraha kinten-kinten? Baheula meureun kitu. Sekitar 70-an pengen bamanya. 75-an 70. Abah usia sabaraha ayeuna Bapak? Paling 60 leuwih meureun. Berarti sami nya sareng pun Abuya ge. Tah geus terus terang lah ngomong kitu. Terus terang mah. Geus kitu kan Kiai salawatnya eta teungeunah kan jalma dipertontonkeun dicokot ku Ki Abdullah nu imahna di itu teh di Padarincang ngerti teu. Diurusan naik mobil dot ople bae sedan kieu dasar si eta kitu kan mun jeung mah heuh dan gitu. Sanu nyaho eta nu kasep ngan pamajikanna jeung tetehna ari. Kan eta doang nu nyaho kasep urang mah buluan bae Abuya Syar'i eta kitu. Ari hayang nyaho mah. Sabenerna mah ai salerosna eta putra saha bae eta Abuya Syar'i teh? Atuh puterna mah urang dieu Baturaja. Orang Baturaja. Heeh, buka pamajikan di ieu deket kadinya. Baturaja. Tapi sepuhna masih arayakeun ya, Bah? Duka aya nama gitu. Waktu gagahna eta kan putrana kolotna ninggal di Sumatera. Lamun anak bapak yang teu dibawa, ku yang digoyangkeun kapal lah tidinya nyaho eta dawa. Berarti motor buung ge atuh aman asar ieu mah. Ajeng Syar'i mah aman motor buung ge. Bapak menyaho ngomong Syar'i ge Bapak sanu teu nyaho tadina ieu. Nyaho apal mimitina. Eta doang Ki Bonteng nya. Muhun. Ki Bonteng. Muhun. Sejarah Ki Bonteng. Nya. Nasibna keur leutik cerita Ki Bonteng eta. Dibalangkeun kana jalan ke bawah kan kieu jalan ke bawah mah. Muhun alit teh gitu lah nya. Raja anak aing eueuh sukan. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up,